dan mahi manusia, manusia nu bisa kana dalil Quran jeung hadis. Sabab timbulna ti mana manusia? Tina lahir hukul manusia. Kasebut bisa nyarita, bisa ngadalil, tapi batina tetimul manusia, teragem manusia, di mana rek bener ibadah. Manusia, manusia nu bisa kana dalil Quran jeung hadis. Sabab timbulna ti mana manusia? Tina lahir hukul manusia. Kasebut bisa nyarita, bisa ngadalil, tapi batina tetimul manusia, teragem manusia, di mana rek bener ibadah. Nu didalil kenana manusia, toja ira. Tah di mana manusia dae? Bentak di peti. Belek manusia, berang nasyau, bakal timbul batin urang, mimpin ibadah urang manusia. Ngajalankan, naon utos didalilkan kukus di Allah, sarang cungcunan manusia, dijalankan batin urang, kukus timbul kaluar. Manusia lantaran kurang daeng melek jengosongan rek amprok dimana jengus di Allah rek boga rasa kumaka jungjunan dina maca sholawat sementara batina alam manusia dihadirkan ku jalan melek jengosongan betul manusia maisau ku lahir mah bener manusia Gusti Allah teh ayah sabab katembong dadang lanana manusia tapi Gusti Allah na mana manusia iwal batin nebalan manusia ngarasakeun ibadah urang yang hareup ka Gusti Allah manusia Gusti Allah yang hareup ka urang teh batin manusia ieu urang perhatikeun ngarasakeun sholawat urang ka junjunan manusia nepi iwal di batin manusia kurang di asa apahan manusia dihadirkan apahan ditimbulkan apahan sementara ini ibadah sakabeh nage sing aya dina karasa kana kamaripatan nana manusia Thank you.
aya di akhir zaman kumaha manusia. Sakukur budak-budak kajayaan lahir di alam dunia. Dengarti manusia, batin kabawa kamana manusia. Asal katara katembong bukti, kaulah jaya di alam dunia. Bangke baik manusia kosik itu bah, rek salamat, rek cilaka. Penting kaulah ayah kejayaan di alam dunia. Naudzubillahi minzalik manusia. Dimana amprok jeung manusia ngajalankeun syariatna kasalian di Gusti Allah bakal karasa warajeun manusia. Bener. Yakin aja. Nah, lalawanan aja teh eta manusia. Ulang ayat dina jalan anu mangeran ka Gusti Allah lalawanan tanah jeung manusia kitu manusia. Jadi tukang lalaco manusia. Justru urang sing apal sing nyaho kabeneran anu datang sabenerna ti Gusti Allah nu mana manusia. Pastapi kulhoi wang manusia. Loba-loba manusia dina kahadean, dina amal-amalan wahade manusia, dina jalan ibadah usah benerna kaluar usinkan. Lepas dina kamu nampekan manusia. Sok sarajan jika orang jalan anu sangsara, tapi sabenerna Gusti Allah yang akan urang manusia. Jeung daripada bangja, tapi beh di bulan cilaka. Manusia matang anjeun sing yakin dina perjalanan anjeun. Setiap amal-amalan urang sing karasa manusia. Sing ngadidik sing nuduhkeun kana jalan kasalametan sahingga lain batur manusia. Urang ngajalankeun satiap amal-amalan sunah. Ieu sakabehna dicontokeun ku cucudan manusia. Ngan sakabehna teu nyaho sabab nyian kana elmuna. Urang ngajadi manusia nampek manusia. Saukur alus luar nahuku, pinter ngadalil jeng sajabana